amparan sajadah, abdi sumujud pasrah, diri nula mokot ku dosa yang akan sadaya daya. Taya dei panglupatan, taya dei pamuntangan, mung Allah pangeran abdi, pangeran anu sajati. Iya, aduh, sono nyadinya, sono nyandrinya. Asa cikene, kira-kira hari. Ada orang bagia kena layu pamiar seakat TV. Anu parantos semarang ranco di payunan TV nasewang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Kalintang bagjana sim kuring dora dori. Anu terwari dirincanganku cempor genep salapan. Ayah Cep Adi sarang Cep Henry. Anu sejang abagiakeun pamirsa Akat TV dina acara Sampurasun spesial Sasih Ramadan. Legekeuy, tetep lege. Nah, urang sambil ngabuburit pamirsa, pamirsa anu di Cianjur, anu di Purwakarta, anu di Garut, anu di Tasik, puguhning anu di Kabupaten Sareng Kota Madya mah nya. Anu kahontal ku 43 UHF. UHF. Tuh bisa nyebut wah ya, contoh. Nah, dina leresan dinten ieu sim kuring dora dori kelintang bagjana wireh sakedap deui urang sejang ngobrol sareng pundulur Pak Ustad Wawan anjeuna salaku pimpinan di ieu. Alhamdulillah panjang yuswa oge sehat. Alhamdulillah Pak Ustad Wawan pimpinan pondok pesantren Nurul Mukmin Ataqwa. Malihan mah angkatna oge tabuh dua teh teda muhun. Macet meureun. Ijiran teh aduh pamisi Pak Ustaz jeung ngareng angkatna kasontenakeun ingis ku bisi. Tapi alhamdulillah ku parigel nasi dulur gitu nya. Mage jalan tol kaluar ti Sumedang. Baros meureun. Kan ke Cimahi. Nah, teu karaos nikeureuh tur ngareuyeuh. Urang salaku kaum muslimin wal muslimat nuju ngalaksanakeun ibadah saum dina dinten anu kaopatnya. Anu mudah-mudahan urang tetap dipasihan kalancaran, oge kasalametan, tur kengeng pahala anu munel kitunya pangbagia ti Allah Subhanahu wa taala. Nah, supados teu nyangkolong tingkana waktos pamirsa Akat TV anu disebatkeun ku Singkuring tadi, kalesan ya pun adi pun dulur pimpinan pondok pesantren Nurul Mukmin Ataqwa anu linggih nanyaeta di Arjasari teu bideuk deui, urang bagiakeun Bapak Ustad Wawan nyangakeun. Alhamdulillah tak iya dulu sim kuring ya. Naik iya. Alhamdulillah wa syukurillah. Ustaz berdiri nina. Duh bagja pisan. Beki kaset beki dite eh. Ciga Puput Purnamasari. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh kalintang bagjana yeuh pamirsa Akat TV anu tos mararanco di payuneun TV na sewang-sewangan. Oge teu sakedik anu tos pada uninga Bapak Ustad. Beliau ini adalah seorang pendakwah juga di pendakwah oge pendiri pondok pesantren Nurul Mukmin Ataqwa. Oge anjeuna tos seueur pisan santrina di. Mohon alhamdulillah. Naon cing tugas anjeuna nyaeta berbagi ilmu. Nah, Pak Ustaz, atuh satan seur anu kabihatur, tema dina dinten ieu ya urang ya we urang kaitkeun sareng situasi ayeuna urang nuju ngalaksanakeun ibadah saumnya. Kedah kumaha amalan naon wae oge urang nuju saum naon di antarana urang kedah maos naon wae kitu nya. Nah, atuh supados pamirsa Akat TV teu gantung dangueun mangga tiasa dikawitan Pak Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin.
Pemirsa Akad TV di mana bae ayeuna kusuna adanya. Mohon balik ku Inggris itu naon dibalik Pak Ustaz mohon. Udah pamit. Jadi orang campur Kang. Mohon. Bahasa Indonesia, bahasa Sunda. Jadi begieu. Begieu boga adi teh lah. Bahasa Indonesia Sunda. Jadi begieu Kang. Begini. Alhamdulillah ya Kang Dori. Dina santan ayeuna sim kuring tiasa nepangan parmasa Akad TV ya. Anu kararesan alhamdulillah dalam suasana sehat walafiat. Kalian mudah-mudahan urang sadayana Kang Dorinya sing ditumpuan rahmat sinar magfirah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nah ka Kang Dori oge permasa Akad TV di mana be ayana sim kuring memuaseur cumarios. Era abi mah Kang Dori. Era naon ieu Pak Ustaz geus era. Abi mah jami mah eraan. Jadi lamun si amun siaran jeung Kang Dori teh eraan abdi mah. Era naon teh erana teh? Ah, erana teh sia teu dibere. Aya ieu hasna dieu teh. Hasna Pak Ustaz Wawan upami pamirsa upami anjeunna dipanggil dakwah anjeunna teu naon Islam teu aya naon Islam teh aya jarak lah. Jarak. Cakep pisan sareng ieu teh sareng mustami teh. Mah lajeng Pak Ustaz. Nah gitu Kang Dor. Janten insyaallah ya mangga panginten sagala rupina sim kuring nyangakeun ka Kang Dori. Yudina ya acara hajatan. Itu hajatan lah napa bebas ya bebas bisa bisa lempeng bebas lah. Tah kieu Pak Ustaz ieu. Patarosan sim kuring ngawakilan pamirsa melihat ngge pamirsa ka TV anu aya taroskeureun ngalakukan telepon ke aya dina layar kaca nomor teleponna kitu nya. Pokona mah temana ngeunaan sasih Ramadan. Itunya ibadah di sasih Ramadan. Nah, Pak Ustaz, pan aya istilah kieu geuningan cenah setan-setan teh dibelenggu, dirantai kitu tanya. Tapi teu saeudik geuningan kaum muslimin wa muslimat, nah memang anjeunna teu ngagaduhan atawa teu ngan sik rasa iman jeung takwa, nu akhirna pasti naon teh ngalaksana ibadah saum. An mimiti weh sarang tungtung. Eh alus tamat. Saya eta teh Kang. Tah, seueur anu naros ka Dori engko cenah Kang Dori, setan teh dibelenggu kitunya, tapi seueur oge kaum muslimin wa muslimat anu memang anjeunna teh teu ngagaduhan no Islam mah alasan anu kuat sehingga anjeunna teu saum. Teh eta kumaha Pak Ustaz? Janten ge Kang Dor, sararesna. Sanes setan anu dibelenggu, tapi setan teh dibelenggu kuna ku kaimanan urang. Ku katakuan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna bade dibelenggu kumaha upami anjeunna ge kaimanan eueuh katakuanana. Da lain dibelenggu sapertos Kang Dori misana dirante sanes tapi ya mah dibelenggu ku kaimanan ku katakuan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi setan teh ele. Nah eta setan anu ngajikna teh aya dina nafsu amarah. Kalahna teh ku nafsu mutmainah. Tamakana digerok ku Allah jalmi anu ngagaduhan nafsu mutmainah mah ya ayat Tuhan nafsul mutmainah irji'i ila rabbiki radhiyatan mardiyah. Hei Kang Dori kan gitu. Kesabab Kang Dori mah saleh, sabab Kang Dori mah iman, hayu irji'i geura mulang Kang Dori ka imah. Maksudnya teh lain ka imah, ka imah ka ieu lain. Ka nyaeta ka mana? Ka surgana Allah. Ka surgana Allah. Tah kitu. Duh, urang bisaan Kang Dorinya. Aduh subhanallah. Kan kasep teh pinter, boga dulur teh alhamdulillah. Mohon-mohon. Lajeng Pak Ustaz betah ya, betah ya. Teraskeun. Rame ya satuluna. Janten nu dibelenggu teh nyeta anu hawa nafsu katanya. Nafsu tapi elehna teh ku nafsu mutmainah. Seperti tadi Kang Dor, sim kuring waktu tadi dina pembukaan aya acara anak apa ada lagu Amparan Sajadah. Tah jama anu pasrah sumerah sujud ka Gusti teh teh Kang. Anu bakal bisa ngelehkeun anya eta nafsu nafsu amarah teh. Salilana teh pasrah Gusti nyangakeun sok sanaos abdi patuangan lapar. Da laparna ku Gusti, waregna ku Gusti, nyangakeun abdi mah seja abdi ngalaksanakeun tugas abdi selaku makhluk Gusti, parentah Gusti, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Jadi teu keungeun Kang. Da anu teu saum teh teh jama nu
loba kakeung loba kasieun. Sieun itu teh sieun gering teh, sieun haus teh, sieun ini dan itulah. Makana teu bisa ngajaga, ngariksa, ngendalikeun nafsuna, ngendalikeun dirina. Jadi we setan teh teu kabelenggu. Ari setan mah tetep ngagoda. Nah, da tugasna nya. Mun tugasna ari setan mah kitu. Tak kitu pamirsa ai sareng ahlina mah kaharti. Jadi dibelenggu teh dibelenggu secara urang-urang dirantai sareng dirinya. Tapi kembali lagi kuma urang-urangna kitu tanya. Mhm. Lajengna dieu ka Pak Ustad ye. Lajeng nunamina jalmi teleput tina dosa. Oh, boh nu ageng, boh nu alit, boh nu dihaja, boh nu terdihaja. Istilah dulu-dulu urang mah yeuh. Geningan cenah ini harus dijadikan momentum. Kesempatan hade pikeun urang bertobat ka Allah. Oge da Allah mah lautan pangampura gitu tanya. Ngan hiji we nu moal dihampura ku Allah nyaeta musyrik teh gitu maksudnya. Tah kumaha cara nemrakeun urang tobat Pak Ustaz gitu nya di bulan suci Ramadan ieu sangkan amalan-amalan urang di ibadah bulan suci teh pan aya istilah kieu kajenting urang sagede siki sasawi gitu nya Allah mah ngabagiakeun ku berlipat ganda pahala. Saras. Tah kada kumaha Pak Ustaz ieu sangkan tobat urang teh kelesan ieu momentum na bulan suci Ramadan kenging pangbagia ti Allah. Janten Kang nu disebat taubatan nasuha teh ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah taubatan nasuha gitu di dalam Al-Qur'an surat At-Tahrim. Nah, he jalma-jalma nu iman tobat anjeun ka Gusti Allah, taubatan nasuha ku tobat anu sabener-benerna anu saenya-enyana. Nah, tobat anu saenya-enyana teh anu mana? Tobat ketika urang milampah hiji perkara terus urang ngajam migawe deui eta perkara. Ula istilah nama, aduh itu cengek teh lada tapi deg deh itu melepas. Oh ulah tobat sama. Nah katanya. Itu Kang, maka geningan dina syair para ulama mah. Astaghfirullah robaroya, astaghfirullah minal hotoya. Astaghfirullah Robba-robba-roya, astaghfirullah minal-fatoya. Ugi Gusti hapunten abdi tina sekur dosa nukirang teliti jauhan maksiat, jauhan maksiat lobakeun amal, lobakeun amal tibakalan urang jaga di akhirat. Aduh, kaprok lah, kaprok lah, kaprok, kaprok. Itu Kang Doni. Matak betah, Di, pantesan payu ceramahna, ya sir anu manggil. Alhamdulillah. Kumah lanceukna tuh. Entah iya, Dori. Naon kalintang bagjana pun dulur, Pak Ustaz Wawan anu linggih di Arjasari pamirsanya. Bobi lagi cenah di mana ya Pak Ustaz linggihna cenah abdi bade ngangking. Mohon mangga moal bireuk di Arjasari mah di Pondok Pesantren Nurul Mukmin Ataqwa kitu tah. Tapi Kang Dor, laras. Sagala rupi kahirupan diawali ku kahirupan anu peurih. Istilah saur sepuh mah moal jadi perah lamun teu peurih. Jalma bisa natobat teh di mana geus karasa. Di mana geus karasa tina ladang pagaweanana. Ayeuna misal ahiji jalmi maok nyanak barang batur. Ari can kapangih mana can karasaeun. Di mana geus kapangih digebugan dihukum baru jalmi tobat. Sadar aduh kaduhung aing mau, kaduhung aing korupsi kan gitu. Kaduhung urang teh anu kan gitu. Geus milampah gitu. Nah, saatos milampah. Dari can ari candek atawa can kapangih can aya
akibat dina perbuatan mah kadang-kadang jalma hare-hare. Kadang-kadang dialingan ge asa di kumaha kitu. Tada daek narima. Gitu tapi lamun ketika manehanna daek ngelingan, lan ngelingan ka batu. Nah, itu. Matak jalmi mah sesah, Kang. Kudu tina perihira hirup. Bakal jadi perah di mana daek perah, insyaallah bakal karasa kapetik hasilna kala buahna. Oke, pamirsa, sakitu mundel neme bubuka teteh acan upami dina wayang mah acan merangkeun ieu teh. Nah, kalau acan waktu masih kene panjang, pamirsa tumak isbailahan kumargi aya saruntuyan bebara anu saja kasanggakeun tetep pancek dina pidangan sampurasun spesial Ramadan. Legeg euy. Taya deui panglumpatan, taya deui pamuntangan, mung Allah pangeran abdi, pangeran anu saja. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Selawat sinareng salam haturan junan urang, selawat sinareng salam ka Kanjeng Nabi Muhammad, sinareng para sahabat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ulah patut-patut selawat Nabi dihususin ke junjungan orang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalam. Ya. Pamirsa urang lajengkeun deui atuh sakali di kaungka pamirsa anu aya taroskeuneun ya. Temana pokoknya anu aya patula patri sareng bulan suci Ramadan. Yeah. Baik kumacarana pikeun ningkatkeun pahala urang kana makawasa, kumacara mangpaatkeun waktu di bulan suci Ramadan. Lajeng anu kedah dijauhan kurang gitu nya, sangkan urang munel pahalana Pak Ustaz nya. Nah, tapi satu acan urang karena eta patarosan gitu tanya, ayeuna teh sakedik ke pamirsa oge yeuh. Anu tos kata bikin sim kuring informasina Kang Duri cina abdi hoyong terang kitunya terang. Hoyong terang Pak Ustad cina aina di Yuswa anu namanya 17 tos 40 tahun pun ada teh pamirsa gitunya tinalika Duri siaran kapungur di Radio Mayanada Soreang tahun salapan hiji lah, salapan hiji zaman Firaun aku mana zaman Firaun ya cing sireumeun katanya ayeuna Duri tos aya di cakra Pak Ustad tetap eksis dina dunia dakwah tah maksa si kuring oge ngawakilan pamirsa AKTV dikawi tahun sabaraha Pak Ustad terjun kana dunia dakwah Pak Ustad? Saya alhamdulillah Kang Dorinya aduh punten saya apan kolaborasi janten ge Kang Dor sim kuring ketika yuswa 17 tahun mulai sim kuring dakwah 17 tahun teras nah alhamdulillah usia 22 tahun sim kuring siaran di salah sawios radio di kota Bandung kengeng kirang langkung 15 tahun dugikeun kamari terakhir alhamdulillah. Nah, simkuring dakwah melalui media radio. Jadi makin merambah bahkan nyampe ke kampung-kampung Cianjur, Garut, dugikeun ka
ya cek nauk dugin paribasana gitu tuk dugi gitu kang plosok-plosok gitu pak ustadz. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah kang dok. Lajeng aya istilah kia urang teda kukumah oge eueuh istilah urut guru gitu ya. Laras laras kukumah oge pak ustadz manjing guru gitu nya. Masantren masantren kapung pak ustadz di mana anu nepi ka sepuku pak ustadz saha tanah ayeuna masjid. Kararasan alhamdulillah kang dok sim kuring kantos di pondok pesantren Yamisa Soreang. Makanya si Mukuring dulu sering ngupingin Kang Dori, nuju Kang Dori, gelo hayang gitu ngacetan langsung. Nah, harita gitu harita. Mohon. Ayo nama ngecagir. Pangersa Bapak Kiai Haji Mama Uyehnya. Mohon. Nah, si Mukuring di Paneglang, sekarang di daerah Gentur, Cianjur, Warung Kondang. Sekarang si Mukuring dakwah. Didik ku keresana pada Danur Zaman Banjaran. Pada Dan, mohon. Sarang Pak Totoh Gojali almarhum. Alhamdulillah. Sarang keresana Kiai Balak Ciampeang Bogor itu pun guru Simkuring. Sarang terakhir Simkuring di Manon Jaya Pondok Pesantren Miftahul Huda wa khair apandi. Waduh, itu, subhanallah, seueur geuningannya anu ngarojong karena pateka dan Pak Ustad di antawisna hoyong naon berbagi ilmu kitu nya. Nah, itu. Hoyong nyupri pangarti ngalap ilmu oge okay, Pak Ustad dibagikeun deui pangintan nya. Insyaallah. Atuh ayeuna nguping martos Pak Ustad nyeta ti tahun sabaraha ta Pak Ustad ngadirikeun pasantren teh? Pasantren Nurul Mukmin Attaqwa berdiri pondok pesantren 2012. Berdiri yayasan tahun 2007. Anu aya di yayasan naon wae ta Pak Ustaz? Karesan janten ada SMP-na, aya SMA-na, oge aya starap SD-na, oge tekana aya tekana. Karesan acan. Karesan insyaallah tahun ayeuna aya SD ITEK panginten insyaallah mulai tahun ayeuna mudah-mudahan. Oke, karasan Kang Dor, jantan di Nurul Mukmin bukan saja pendidikan umum, tapi belajar juga pendidikan agama. Seperti mempelajari munahu sorob, ilmu fikih, tauhid, yang kebanyakan belajar hafalan. Hafalan Quran dan hadis. Quran gitu ya? Oh ya, hafalan hadis, hafalan Quran. Dan yang sering dipelajari itu dakwah dan tahfidz. Sehingga alhamdulillah anak-anak saya waktu kemarin Sebandung Raya alhamdulillah juara ke-1. Terus tahfidznya alhamdulillah juga. Terus marawisnya juga alhamdulillah. Karena di sana ada adat seninya juga, Kang. Mohon. Barusan ketika Kang Dori sarang si Akang reng-rengan di dengar lagu Ampara Sajadah, ya lah ketahi ya, Kang. Yang dahar. Sajam deui. Tamu rayun. Sedih abdi. Kang jadi pedegong, Bos. Abdi sedih, Kang. Abdi sok sedih, Kang. Iya gini kan pamirsa kena jantan contoh oge motivasi ka urang nyadinya. Pak Ustad memang secara fisik anjena ku Allah ditakdirkan teningal. Tapi mata batin kalintang seket nak gitunya. Nu akhirna kersaning widiti Gusti Masuci Allah Subhanahu Wa Taala dugikan ka tiasa ngabuktoskan paniatan anjena hoyong ngadirikan yayasan. Hoyong ngadirikan pondok pesantren. Tikawi tahun 2012 Pak Ustadnya. 2012. Berarti tos 40 tahun pintanya. Suka menakarap wahan ken antep ken diturkan mas ken antep can karasa kaya karasa namanya bisa aing ngisi toto karasa berarti itu setujuta suka menakarap ampun dina rentan waktu 7 tahun tos ngabuk tos Pak Ustadnya alhamdulillah tikawit SD SMP SMU mudah-mudahan di doa kedua Sim Kuring oge ngewakilan pamirsa oge fakultasna oke okay. Perguruan tinggi mudah-mudahan okay, Kang insyaallah aya SGO Kang SGO aya aya sekolah galian ongok lajeng punten para santrina teh dominan di mana wae Pak Ustaz punten kararesan untuk memotivasi seluruh Jawa Barat Kang ada setiap penjuru ada dari Cianjur Garut Sumedang Subang lain somong Kang ya abi mah lain promosi ya abi lain kan abdi payu Kang jika si Dori ya payu benghar ya engkau dinya benghar kan telege kurang Kang aslina wani diriungkeun ge Kang oh dia pacan cil mana tilunya gampang lah penting mah dugdeg heula weh nah eta heula ukana tah ieu kalbian Pak Ustaz teh. Jadi aya mangsana untuk memberikan tausiah, aya mangsana untuk menghibur urang. Da ieu mah dakwah tanpa
heureuy dina hartos tapi ulah berlebihan dina hartos kitu. Iya betul kan. Tapi menyegarkan. Nah. Anu tehna teh eus sama tunuh cenghar. Heeh, sapertos pamiarsa oge yeuh. Anu tehna lelengutan kitu nya, kumargi nahan lapar jeung haus, ngantos waktu buka puasa kartun sajam deui. Kuning apa Ustaz mah reget banget gitu loh. Jadi tunuh. Betul Kang, jadi ku ayana perjuangan Kang. Sagarul pake bakat tercapai insyaallah. Yang penting kita menjada wajada. Alhamdulillah menjada wajada di mana orang benar-benar sungguh-sungguh pasti bakal tercapai. Sim kuring yakin Kang, dari kecil sim kuring sehingga teras gitu nya emutan aduh hayang boga pasantren hayang boga masjid menguhing syariat manusia maka pamohalan sim kuring bisa. Tapi keagungan Allah, kodirna Allah, jabarna Allah, alhamdulillah. Nah itu Kang, tayanu mustahil. Daya Kang, tayanu mustahil. Makanya apalagi Kang seorang ustad-ustad yang wah betul-betul ilmunya besar gitu, ilmunya banyak. Ya, harus punya keinginan. Jangan khawatir, wah senesin, yuk buka masjid can angus, atau yuk buka madrasah can angus. Tong mentaka manusia, saur uwa manon jaya kapungkur, ya. Omat barudak. Ulah rek nyaranekeun diri ka jelema tapi nyaranekeun diri maka Allah. Mayyat takillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Eta Kang. Leres. Wa may tawakkal fa huwa hasbuh. Jadi anu bakal nyukupan mah Allah. Sagarupana oge nya mohon leres. Apalagi maaf ya Kang ya, kalau Kang Dori cari nafkah, cari rezeki itu lewat suara, leres, lewat humoran gitu kan. Tapi kalau ustaz itu karena dibekali oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu agama, jangan khawatir. Karena seorang ustaz itu dengan anak dan istri itu dijamin oleh Allah Kang. Rezeki aslina Kang abdi masuk ku Kang taruskeun. Demi Allah kita abdi. Oh, abdi mah. Asli. Oge urang ngarasa ham-ham. Lamun Kang ngirani geus karupana kana makawasa. Dulu saya ketemukan dengan Kang Dori gimana keadaan saya tahu kan? Betul. Wah, keur mah goreng ayeuna mah kasep. Ana beca baheula mah. Tong ngaledek sia teh tong ngomong. Baheula mah ayeuna mah leumpang ngagegak eta mah. Tong diomongkeun Dori. Apan untuk memberikan motivasi. Betul. Tapi betul Kang. Jadi atas perjuangan Pak Ustaz, ku tekad Pak Ustaz oke keyeng tantu parang manjada wajada tadi teh sareng Pak Ustaz gitunya teu aya anu impossible teu aya anu teu mungkin munggu Allah. Laras. Nah, maksud Dori untuk memotivasi ka urang-urang kieu. Asli kana beca parmasa laras. Asli. Ketika Dori di radio Rama jeung si Etehna teuing nukas berji eta mah mohon. Atong beja-beja si Eteh pajakeun aing hayang nyandung. Eta mah ditukar. Kana beca gitu tanya jeung si Etehna subhanallah. Si Etehna ge yeuh wilujeng santan ka Eteh ya. Pak Ustaz ditamu teu kusim kuring yang ke diuihkeun teu gampang lah. Gitu nya. Dibungkus. Tah aja Pak Ustaz ya. Maksudnya sharing gitu nya. Sharing tah can Pak Ustaz pan segala pagi berkaitan dengan dana gitu nya baik lahan, perizinan, lajeng ngadirikeun bangunan gitu nya. Tah punten untuk memotivasi ya kanggo Pak Ustaz berikut Dori sareng Adi hayang kawas Pak Ustaz. Oh gitu. Jadi berbagi ilmu lajeng punya fasilitas gitu nya. Tapi kan tidak semudah mengembalikan telapak tangan, perlu proses, tah prosesna ngawitan kumaha Pak Ustaz? Kang gini ya. Kalau saya sebetulnya jujur-jujur nih ya, leras. Saya belum pernah mengeluarkan proposal. Subhanallah. Walaupun maaf ya nih, ya mudah-mudahan banyak yang dengerin untuk saksi ya. Kalau berdiri Nur Mumin tanpa ada dukungan dari pemerintah, baik pemerintah yang dekat maupun yang jauh. Jangankan pemerintah yang jauh, maaf ya Kang Dori, karena ditanya, saya ditanya nih karena ditanya. Betul. RT pun juga nggak pernah saya ada dukungan. Jadi saya alhamdulillah dengan istri berjuang dengan kesang sendiri, keringat sendiri, alhamdulillah berdiri Nurul Mukmin. Itulah alhamdulillah kalau dihitung-hitung sekarang udah habis 5M. Subhanallah. Jujur Kang Abi Benghan. Mohon percaya Pak Ustaz. Di yang pang balik kenaun kayak beres siaran. Jepeh lah. Anu penting aing disiarkeun enak. Oke kieu Pak Ustaz. Maksudnya lain-lain jumawa. Oh, lain sanes Kang. Justru memotivasi. Oh, Pak Ustaz oke geningan kitu perjuangan. Leres. Ku hakul yakin karena kemurahan welas asihna Allah. Kun payakun. Iya. Tah Pak Ustaz berjalan sareng si Tetehna. Tadi oge meninggalkan Pak Ustaz tong broning ti pamarentah. Ti RT oge teu eueuh dukungan. Mungkin punten-punten dilihat sebelah mata gitu tanya. Teu nyaho sagarupana ge da Allah nu kawasa. Leres. Gitu nya nu akhirna kan ayeuna Pak Ustaz ngadirikeun bangunan anu sakitu tohagana ti kawit pondok pesantren anu yayasan dengan hasil keringat segala gitu Pak Ustaznya. Iya.
akhirnya bisa berdiri oge. Nah, yeah. Jadi kadik-adik mohon oge ka pamiar sakat tibi anu ngagaduhan cita-cita hoyong seperti Pak Ustad yang tawisna nyaeta berbagi ilmu dengan nyogen sarana na Pak Ustadnya. Sing yakin Kang. Anu pokok utama nama yakin Kang. Insyaallah kupinuh ku kayakinan bakal tercapai. Tapi orang kemas sok kadang sok teh sabaran pami. Dasim gue nggak sama Kang. Lamun menurutkan hawa nafsu emosi mu, aduh, orang teh muni kieu-kieu wae. Tahajud unggal usik. Tapi anger wae hirup teh balangsak upami ngemutkan tadinya. Tapi orang kan dininya orang diperintah ku Allah. Wa qala rabbukum uduni ajid lakum. Prak anjeun ngadua ka kami Allah. Kami pasti bakal ngobulkan doa aranjen karena kahayang anjen. Uzuni astajib lakum. Mohon. Tak eta kan. Jadi orang kudu ngadua ka Allah. Sedang kedua teh itekna jalma mukmin. Ari itek dibutuhkan ke mangsa naon teh? Itek teh dibutuhkan di mana leueur. Kan ayeuna lamun lampu dibutuhkan ke poek. Tah ilmu doa teh mangrupakeun ilmu, mangrupakeun itekna jalma mukmin. Sok itu kita pake, sok doa, doa teh Kang, sok kita lampu na pake, cangken batin orang tegrakan ke Allah, minta ke Allah, gitu kan? Insya Allah, ayana Kang upami menurutkan syariat, sembunyi asli ya, jadi sembunyi jujur, saya tengah bohong ya, asli na wani diriungkan, disaksi ku RT ku RW abdi, tak, abdi berjuang Kang sarang pun bojo, alhamdulillah, dikersakan ku Allah, gitu kan? Lamun mungguhin jamin, kok kenapa orang percaya ke saya? Nah, kok kenapa kan banyak di Bandung di apa di Jawa Barat lebih itu? Pinter, nah itu lebih orang gagal. Yang bisa baca kitab kuning, bisa ilmu nahu sorob, ilmu tajwid, ilmu fikih, ilmu tajwid. Kok kenapa bisa percaya ke saya? Itu Kang. Tapi saya yakin dengan keyakinan saya muasa mata Allah. Nitipkan ieu tempat ka diri kuring jeung ka pamajikan lamun moal aya eusina. Asupun yakin aya eusina. Alhamdulillah Kang. Kelas 1, kelas 2, kelas 3 ada. Kelas SMA kelas 11, 12, 10, 10, 11, 12 ada. Alhamdulillah. Jumlah keseluruhan para santri-santriawan di santriwati di pondok pesantren terus sekarang baru sedikit Kang, kurang langkung 100 karena gini. Kalau saya Kang sistemnya gini. Enggak, bukan saya pingin banyak santri, tapi saya pingin menghidupkan santri dan menjadi santri yang berkualitas. Subhanallah. Karena kalau di pesantren saya kan enggak ada yang namanya anak sekolah dari luar. Jadi kalau saya prinsip gini, mau sekolah di sini silahkan, tapi tetap harus pondok. Mau yang jauh, mau yang dekat, harus sambil sekolah, sambil masantren. Tidak mau masantren, udah. Carilah sekolah yang lain atau cari pesantren yang bisa bolak-balik. Itu persyaratan mutlak Pak Ustaz. Betul. Katanya. Bahkan pulangnya juga saya tidak sembarangan. Itu satu tahun sekali. Jadi satu tahun sekali baru bisa pulang. Tapi di Longok mah saya suka keluarga. Sebulan sekali. Itu ada pertemuan khusus orang tua para santri ada. Gitu alhamdulillah. Tak maksud tujuan anak ayah aturan entah naon Pak Ustaz pentar ayah. Karena gini Kang. Saya udah terasa ya Kang, satu doa ulama, doa kiai. Yang kedua, yang satu doa dari orang tua, iya. Dari mertua, yang ketiga doa ulama dan kiai. Nah, senjata yang paling ampuh yang terasa oleh saya, gitu kan. Selama hidup saya, selama dari kecil sampai dewasa, sampai udah punya istri baru satu, alhamdulillah kan. Baru satu teh diharepen ya. Coba. Saya terus dikaruniai surip putra. Alhamdulillah tilu Kang. Alhamdulillah. Nah, jadi perjuangan saya Kang berkat doa dari orang tua, dari mertua, dari ulama dan kiai. Makanya ku saya dijadikan di alam dunia ieu teh Kang eta teh mutiara nu paling berharga. Subhanallah. Jimat anu paling berharga. Alah batu keris mawa nanahunan lah. Tapi doa ulama, doa kiai, doa indung bapak, doa mertua ngawujud. Alhamdulillah Kang. Itu anu jadi mangkana saur pun guru kapungkur. Omat euy. Nah gitu bahasa kapungkur mereka gitu nya hatur punten ya. Buat Kang Opar biasa AKTP sepuka ulama kapungkur mah kade euy. Di mana maneh jaga boga santri, omat ulah balik sakahayang santri. Sabab datangna ilmu ka pasantren teh 40 hari. Ya saur ka guru dadawuhna Abuya Dimyati Paneglang. Oh, ti Paneglang. Saur mantenna omat kumaha lamun engke misalna
santri keur mulang ilmu datang berarti santri urang moal kabagian. Tapi kan ayeuna mah kadang-kadang sebulan sakali, seminggu sakali balik teh tah di dieu Kang. Matak ayeuna mah beres di pasantren cul kitab dagang we sayur. Lain ngaji ayeuna naon markina hilang barokahna Kang. Gitu Kang Asim Kuring okay. Makanya alhamdulillah Asim Kuring di jalan tuh kan nami hadeui wawasan urang gininya mal samata-mata Pak Ustad ngaluarkeun aturan sapertos kitu upami teu aya intisarina pangentena tujuanana gitu Pak Ustadnya. Oke pamirsa tong wara kamana masih dina pidangan sampurasun balaria spesial Ramadan anu kersan masih direcangan ku pundulur Bapak Ustad Wawan pimpinan pondok pesantren Miftahul Nurul Ataqwa gitunya ya, Nurul Mukmin Ataqwa. Tunggu ke mana? Simkuring saja Bang Sudi. Tetap pancak di pidangan Sampurasun Balaria Lege Ey. Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Sallallahu ala Muhammad Sallallahu ala Batur sahur milu sahur Batur buka milu buka Batur tiba rang puasa Manehna jajan samangka Jajan samangka Eueuh ka era Pamirsa KTV ngatur genuhun masih tetep pancek di lapidangan sampurasun balaria spesial Ramadan anu kapihatur ti KTV anu kelesan sonten ieu sim kuring kelintang bagjana tiasa pamprok jongok sareng pundulur Bapak Ustad Bawan pimpinan pondok pesantren Nurul Mukmin nya Nurul Mukmin Ataqwa anu linggihna di Arjasari kitunya lajeng oge kamu pamirsa aduh cenah kelesan kat ye karena sarorompok abdi di Pangalengan anu ti Ciwidey anu ti Bandung tong boroning anu aya di Kota Madya sareng kabupaten ti luar Jawa Barat oge mangga Pak Ustad nya anu badhe nyupri pangarti ngalap ilmu di pondok pesantren Pak Ustad Kalintang Bagjana Pak Ustad oge sejak berbagi ilmu tah lajeng oge kanggo ka para santri anu tos dipapakan ilmu mudah-mudahan cimang paat Pak Ustad nya amin soal Pak Ustad tadi teh ya pamirsa ilmu teh atawa napi doa teh mun pikeun iteuk pinten nya kenyambungan urang sareng anu maha kawasa. Pamirsa urang lajengkeun deui urang mangpaatkeun ieu waktos Pak Ustad aya 15 menit ieu masih kana ieu. Pak Ustad amalan-amalan naon wae Pak Ustad ieu anu kedah dipilampah ku urang dina momentum sasi Ramadan sangkan ibadah urang teh kengeng pahala anu muneul Pak Ustad. Di antawisna Kang dina bulan suci Ramadan ieu dina saum anu ayeuna oge saum anu kapungkur oge kitu nya. Janten urang ngaoskeun sering saur dadawuh pun guru Allahumma innaka afun karim tuhibbul afa fa'fu anni ya karim hiji nu kadua rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin wa anta khairur rajikin wa anta khairul mungjilin wa anta khairul warisin eta di antawisna Kang mohon oke nyeurkeun ngaos ayat-ayat suci Al-Qur'an sedekah impak itu salah sawiosna Kang jadi ciri manusia anu dipikar rindu ku surga teh aya opat perkara di antawisna nyeurkeun ngaos Al-Qur'an dina sasi saum ieu gitu Kang eta di antawisna Kang margi sasi saum teh kedah dijantenkeun saur Kang Dori teh memantum gitu jadi dijantenkeun hiji sarana kanggo urang berlomba pastabiqul khairat kanggo urang ningkatkeun jadi manusia anu sami'na wa ato'na. Gitu Kang. Jadi urang teh ulah angerkeun-angerkeun ulah dori deui dori deui atuh cing ge mah genti nami teh tong dori. Udin atuh geus mohon gitu.
Jantan, mohon. Urang teh ulah anger keneh gitu kan. Leres. Jadi urang kudu hakul yakin teh kieu. Apa teh saeutik dulu-dulu urang anu hayang saum geuningan loba pisan gangguan, loba pisan ujian. Contoh kaum wanita penta saeutik anu kahalangan ku hedea gitu nya lajeng dulu urang hayang saum tapi teu damang teh mah loju musafir sareng saja bila teh eta tamanawi urang anu jag-jago melejag anu sehat lajeng anu ngagaduhan iman sareng takwa gitu teh nya. Kenapa enggak ngelaksan ibadah saum? Lah geuning upami ku urang di lenyepan mah nu namina ibadah ka rumah kawasa pangbagiati Allah luar biasa oge teu ngaluarkeun modal Pak Ustaz nya. Leres. Jantan beda ketika urang ngalakukeun judi, zina, mabok itu berduit. Leres. Tapi saum, salat gitu sareng ibadah haji kamu mampu. Ibadah haji gitu, kamu anu mampu. Jadi aya aya tempatna ari dina agama Islam mah Kang dina ibadah mah. Jadi la yukallifullahu nafsan illa wusaha, sakumaha kemampuan urang. Jadi teu maksa agama mah gitu. Gitu Kang indahna teh Kang. Sareng urang cintana kana agama teh Kang insyaallah. Sajama nu daek anu cintakan agama, daek ngahirup-hirup agama, daek ngahirupkeun dina bulan suci Ramadan, ya insyaallah bakal dihirupkeun ku Allah. Segala rupina baik rezekina, kahirupanana, segala rupina Kang. Insyaallah. Gitu nya. Urang ngadua ka Allah, Gusti, abdi teh mudahkeun hirup abdi, rezeki abdi, milik abdi. Makana dina urang doa mah urang mah ulah teu kudu loba teuing. Doa mah urang mah meta rezeki anu barokah, ilmu anu manfaat. Gitu. Sim abdi sejata wasul. Kasarira Kangjeng Rasul pamugi maksadi kabul barokah kacana kwangsul ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Allah abdi nyunkeun pasihan abadi sada urang sujudkeun ka Allah teh rizki anu barokah, ilmu anu mangpaat gitu tanya. Kan. Panungtun urang salamat bagja dunya jeung akhirat teh. Eta sanajan urang lubak leubeuk rubruk di juru Brodipato lamun rizki teu barokah deuk naon coba Kang. Leres. Ayeuna deuk dibawa ku Akang mobil, deuk dibawa eta bumi moal Kang asli. Leres. Kajeun diriungkeun jeung RT-nya moal mah bisa dibawa. Tah, Pak Ustaz ieu. Aya kene 10 menit deui. Apan agama dina suratul Pak Ustaz pergunakan kesempatan gitu nya. Lima sebelum datang hadis, yang lima hadis eta tanya. Iktanim homsan qobla homsin. Gunakeun 5 perkara samemeh datang 5 perkara. 5 perkara. Di antawisna kalau milenial generasi muda ya ulahdukeun ka boga anggapan angke we ibadah mah urang teh kan. Sakolot gitu tanya. Angke we urang mah ibadah mah geus beres urang hura-hura gitu tanya. Sementara urang teh aya maut mah teu apa Pak Ustaz nya. Ya batik teh heula. Tah. Tah naon mun teu beunghar gitu. Tapi lain kana naon? Lamun dari maot pamanya geus galede Pa Ustaz. Oh, bener duh ampun. Karunya yeun gubah aja teh hibur ku dorong dosa seueuh. Pamanya. Kadang kada adek main di ditu kuburan. Cing atuh DP gitu nya mah ora rada elit seutik gandenya. Tak kumaha yeuh. Panginten Pa Ustaz aya pesan-pesan ka ngoka generasi muda pikeun ningkatkeun kualitas sareng kuantitas ibadah Pa Ustaz. Jadi gini Kang, ya nu karaos ku sim kuring. Permisa di rumah
ya kelihatan saya keadaan saya gini gitu kan, ada kekurangan. Kadang-kadang saya juga prihatin, saya juga ada kekhawatiran, karena saya juga manusia ya. Nah, ketika saya beribadah, saya tidak merasa bahwa aduh saya benar, oh saya teh ustaz, saya enggak kan. Makanya saya mah kakak santri kayak gini, ketika orang keur ngajar, orang guru maneh. Tapi ketika orang diuk bareng dihanap, berarti orang sama-sama teman. Oke? Oke, itu si santri. Nah, mangana Kang? Sim kuring umajak. Apalagi orang yang normal yang diberi kesempatan ku Allah. Coca, ninga, papa tiasa kunyarira, gitu kan? Sagala tiasa ngamanfaatkeun. Asal tiasa ngamanfaatkeun. Eta teh pergunakeun, Kang. Hayata ka koblan, wasihati ka kobla sakomika, gunakeun kasehatan sampe datang panyakit. Paru wami tos gaduh panyawat, tos keadaan seperti kieu lah, seperti sim kuring ayeuna kieu gitu kan. Pingin kos seperti orang lain kayak Kang Dori, wah ibadahna umroh bulak-balik gitu tiap bulan meureun gitu nya. Cibogosan sangkudu. Nya nya eta lembur maneh tuh. Mun urang teh yang disebutkeun. Nek beda urang Sangkudu ya. Beda urang kampung sama duh. Nah gitu Kang Don. Jadi urang bisa ngemanfaatkeunana sok anggo ibadah Kang. Apalagi misal urang punya ilmu, ulah dugikeun ka urang boga ilmu teh sok sa urang undang-undang ka anu tapi kudu daek urang dibayar sekian. Ulah Kang naudzubillah summa naudzubillah. Wala tashtaru bi ayatina samanan qalilan. Bahkan dijejeleh ku Allah Kang ancaman ti Allah gitu nya dina surat Al-Baqarah ayat 73 gitu 273 75 mun telepat ya ku Allah dijejeleh jalma anu sok ngajual belikeun kana ilmu ya dicarekan Kang ku Allah mangkana ayeuna maaf bukan saya udah bener Kang ya punten sanes kadang-kadang ayeuna mah dakwah kadang-kadang beres saya dakwah yudah dah yumari ayeuna mah kitu. Jadi eueuh kabarokahanna teh aya kabarokahanna teh. Mangkana saur pun guru kade barudak santri ulah mineng dakwah kaluar sementara santri ditinggalkeun. Naon sabab? Lamun urang ayeuna loba ninggalkeun santri sedengkeun anu bakal ngadoakeun teh iwal ti santri. Daina pun dan bisa Kang Dori, wah Kang Dori itu seorang jamaahna. Da jamaah salangkung mah cantang tuh Kang. Iya. Tapi anu jamaah anu tak anu di masjid eta anu kudah dimumule, ari urang mah geus dibalik. Yuk urang pangajian ka anu, urang pikir ka anu, bring duaan Kang eta teh. Jadi abring-abringan, ari sementara masjid nu deket sararepi. Henteu giung mah. Terang ka Kang Giung. Giung teh dipeuheur lah. Oh, tak kitu Kang Giung. Nah eta kan. Mohon. Jadi ayeuna mah sok salah harti, tah justru urang hayu. Apalagi dina bulan suci Ramadan ieu. Yuk urang itikaf. Yuk urang tadarusan, yuk urang tarawehan, yuk urang impak sedekah jariah. Urang reret kanan kiri belakang dan depan. Bisi aya tatangga urang nu kalaparan. Subhanallah. Bisi aya tatangga urang nu can ibadah. Ula digeugeukeun. Geugeukeun teh bahasa Sunda naon teh Kang digangeureuhkeun. Kan urang mah kadang lamun aya jalmi kadang asup ka oh paingan teu hujan, gadengnya si Dori asup ka masjid tah ulah kitu teu meunang eta teh. Kurang etis ustad teh sia teh, ustad. Kang ustad mamanya ustad sudah ajak gelut ku abdi mah kitu nya. Ustad ulah kitu teh kenging kitu. Ya justru Pak ustadnya urang teh urang selaku muslimin wal muslimat gitu Pak ustadnya. Kudu ngabela ulama. Kudu ngabela para ustad, kudu ngabela para kiai gitu tanya. Lamun eueuh aranjeun teh kumaha? Aduh kumaha Kang coba. Mau coba sok kudu di pikiran. Sok coba. Coba bayangkan kudu. Mari kita berpikir bersama-sama pusat. Cek gelonya gelo urang sekian. Kok pusat? Nanti buka ada sagedeung deui. Oh gitu tah Kang Dori jantan urang mah. Yuk sok ah Kang Dori sadayana. Oh apalagi Kang Dori mah ilmu agama jero. Jero kumaha? Wah Kang Dori mah jero. Asli, nah usumur. Nah itu Kang Don, tapi dari ilmu agama Kang, tuti ukulaha, seetik ewang, daya anu seer, seetik ewang, perumpamaan minumna manuk piit kana cai nu aya di lautan, saku makan teka bayang, ya. Mengana urang masat yang yuk urang berbagi hati, urang berbagi pengalaman, urang berbagi ilmu. Mudah-mudahan dengan kehadiran acara seperti sim kuring sareng Kang Dori, mudah-mudahan sing ageng mangfaatna ageng barokah. Amin.
Hapunten Kang Don nya oge kasadaya pemirsa AKTV di mana bae aya anu karasa nuju narorongton sim kuring kene sim kuring teh kasep si tetehna si tetehna oh tong sebut suamiku teh tidak mengerti oh atuh dah si teten alhamdulillah sur pun bojongnya dari abdi teh kasep mah henteu Kang ngan nyari gitu ngan nyari hideungna ge hideung si kopi Kang dijual di parapatan mun hideungna ge hideung nyari mata kloba nu kokolebatan aduh tobat gusti eta mah sarwa jeung sadinten buasa ninten naon, dibawa ke parapatan naon sakedeng di buka puasa nah jaka sembungnya nak betul ternyambung ya Kang Dori hatenu kasadaya nama gak Kang Dori ditutup mohon pamirsa Saras Nasim kuri masih ada betah ya ngaguar ngenaan naon teh amalan-amalan naon wae kitunya nu kurang kedah dipilampah di bulan suci Ramadan dijadikan momentum pikeun urang ningkatkeun kualitas sareng kuantitas ibadah Pak Ustad nya. Oke Pak Ustad ulah kapok. Insyaallah. Mudah-mudahan hiji waktos oge moalami deui Pak Ustad pangitan pamirsa sering tampil di AKTV lah. Amin, amin. Berbagi ilmu, apan ilmu nu mangpaat teh ilmu anu diamalkeun Pak Ustad nya. Manawi Pak Ustad sapertos ayeuna kan berbagi ilmu. Mudah-mudahan sasireun sabeunyeureun nyangkaruk di mana pamirsa. Tapi anu raos mah Kang Dori aya. Berbagi duit mengenai mohon kayak taman beres siaran nah pemirsa sakitu obrolan sim kuring sareng Bapak Ustadz Wawan anjeunna salah sawios pimpinan pondok pesantren Nurul Mukmin Ataqwa anu linggihna di Arjasari kamu kasadayana pemirsa anu partos ngabandungan obrolan sim kuring sareng Pak Ustadz wilujeng naon teh istilahna mah ngabagiakeun buka saum anu insyaallah lami kene gitu pusatnya kirang langkung karena 15 menit deui atuh sakedap deui sejadi pidangkeun kuis gitunya manitong warahin cabai lahan tetap pancak deui pidangan sampurasun balaraya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh legeg euy Pak Ustad hatur nuhun Pak Ustad. Muslimin muslimah hayu Bahlam aku si bogo, amat teh. Si ganteng kalem atuh. Segala bisa, ngadalang bisa, sora awewe bisa, sora lalaki bisa. Kabeh sora jelema bisa si eta mah. Ka sora-sora sireum bisa. Eta teh si Adori, Adora-dori eta teh. Alhamdulillah tepang di dieu Gusti nu agung, heeh. Ayeuna aya kuis. Urang kuis dina raraga kuis pangbagi Ramadan disponsoran ku AA Production nya. Ku AA Production. Nomor teleponna inget kene siap. 022 206 6 3 poho deui sakali diulangi nih sih hok sing kompak seteu balikan deui 022 206 6 3 ayo telepon, halo. Halo. Assalamualaikum. Oh, ada ya. Amun awak telepon ke aing rek ngomong naon ya, yus ya teh. Assalamualaikum. Aya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sareng saha di mana? Ajat Sudrajat. Ajat Sudrajat di mana Kang Ajat? Di Padalarang. Ajat Sudrajat di Padalarang. Pemain Persib juga zaman baheula geus kolot meureun mah. Bisa wae seta. Aya 10 patarosan ya Kang Ajat kedah diwaler dina waktu 1 menit. Siap? Siap. Hadiahna Rp400.000 di Alpukahan ku AA Production ieu nya. Pertanyaan anu kahiji. Saha nami Gubernur Jawa Barat satu acan Bapak R. Nuriana? Sugias Memet. Benar. Sugias Memet. Alamat lengkap AKTV. Ruko Cimahi Square, Blok B03B05.
program naon anu tayang unggal dinten tabu salapan wengi di Aka TV? Jamparing. Naon tagline Aka TV? TV seni budaya di Sunda nu Sunda keur balarea. Naon artina paribasa adat ka kurung kuiga? Kalakuan goreng hese di robahna. Di mana asalna kesenian benyang? Ujung Berung. Sebutkan syarat-syarat wajib salat lima waktu. Seperti suci dari hadas najis. Di mana lahirna Raden Dewi Sartika? Cicalengka. Saha pinunjul katilu bintang pilihan 2 Aka TV? Jati Yasmin Nurhawa. Program naon anu teh waktu Putret. Sabraha? Oke, tapi waktu sekarang saya waktu sekarang tebun sep ya produknya ya. Pas. Ujang sep ya. Urang antos ade nomor teleponan anu nelpon salah jeung na. Di mana nelponna? Hey. 022 206 6 3 6 Lila teuing saya teh geus kikiwat tatani. Oke. Aman ye. Ieu teh di sponsoran ku AA Production. Apalah production? Sagala dijieun saya teh mah. Wajib sarung dijieun betul. Nepikeun ka lagu dijieun. Ngan teu mere ka urang geus teu mere lagu. Hayang memere salagu matunya kerma. Siap aya deh, halo? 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 Halo, sareng saha di mana? Sareng Jangkur Nadi di ujung Berung. Jangkur Nadi di ujung Berung. Oke, siap. Aya 10 patarosan. Ya patarosan tadi alpukahan ku spon atau di sponsoran gua A Production. Waler dina waktu 1 menit. Siap? Siap. Hadiahna 4 juta dibagi 10. Siapnya? Dani siap, catet. Saha nami Gubernur Jawa Barat satu acan Bapak R. Nuriana? Yogi S. Mehmet. Di mana alamat lengkapna Aka TV? Jalan Pabrik Kaci 145. Salah. Maksudnya program lawan anu tayang unggal dinten tabu salapan wengi di Aka TV. Jamparing. Leres, naon tagline Aka TV? Pas. Seni Suna. Seni Suna. Nusuna ker area. Kurang tepat. Naon artina paribasa adat ka kurung kuiga? Pas. Program naon anu tayang wae dinten tabuh 3 sonten di Aka TV? Cikucrit. Heeh, pinter. Saha pinunjul ka 3 bentang pilihan 2 Aka TV? Yati Hawa. Salah. Yati Hawa. Di mana lahirna Raden Dewi Sartika? Ya. Aya kene waktu na aya. Beak waktuna. Aduh, lebar teuing ya. Berarti saurang deui. Satu penelepon lagi. Oke, Dan. Siap, Dani. Saya tamana lamun nitah teh Dani, jiga ka pamajikanana we ka aing teh. Heeh, mere cai tara, saya teh maka ditu urang. Heh, lain bahanan gula. Gula naon ngaran? Aya amis buhun atuh. Urang teh geung maos si Bebeb ka dieu teh kudu dibawa bahanan amis buhun. Atuh aing. Sok lain-lain ari sia ye. Siap ya telepon deui. Aing watir tukang kendang nya. Awak kendu tapi jiga nu kurang dahar. Halo? Halo? Halo, sareng saha di mana ye, Kasep? MH di Bojong Soang. Di Bojong Soang. Heh, keur kabanjiran sih ya. Siapnya aya 10 pertarusan. Kedah di walor dina waktu 1 menit. Siap? Siap. Di mana asalna kesenian benyang? Ujung Berung. Sebutkan syarat-syarat wajib salat. Besi jari suci hadiat najis. Program naon anu tayang unggal dinten tabu salapan wengi di Aka TV? Jamparing.
Program naon anu tayang unggal dinten tabuh tilu dina setiap tontonan di Aka TV? Cikotret. Saha pinunjul ka tilu bentang pilihan 2 Aka TV? Jati Yakin Rawa. Oh, geus teh sakali we. Saha nami Gubernur Jawa Barat saha acan Bapak R. Nuryana? Joget banget. Di mana alamat lengkap Aka TV? Ruko Cimahi Square Blok B03B05. Program naon? Geus teh mah. Naon tagline Aka TV? Bener. Naon artina paribasa adat ka kurung kuiga? Adat ka kakalakuan goreng, kakalakuan goreng itu di lebana. Alah, waktu sana kabujang Saep ya produser. Kabujang Saep. La ilaha illallah ya kumana kita beak na tu ya, wis teh. Oh, geus yuk suka mali ya. Halo. Geus 500 ribu isukan mah. Halo. Nyanyi heuh urang, rek nyanyi. Halo. Yang biasa we lagu bojo. Urang closing-nya sampe me closing ya. Aya tembang lah. Sia di melong wae ka urang bogoh kumaha ieu. Lepas ya. Ari kembang boleh dia tukang kedang anu goreng. Geus ah, bisi tenar ke urang teh. Oke, hadirin pamirsa sadaya Aka TV di mana we ayana hatur nuhun sakitu wae ti Margareti dina kuis dina dinten ieu. Nyaeta kuis pangbagi Ramadan anu disponsoran ku A Production. A Simon pamit. He moho Eti Margareti pamit. Dadah, bye bye. Oh iya. Yeah.